silau men. Ya, pinter. Hey. Nyam nyami. Pinter. Kikok. Tama deh, atau apa kan? Tama deh. Kami kan? Tidak dia malu ba angin. Hei, Gusti. Hei, ada tetangga budaya. Dari naon ge di kemot e aruh mah. Saha. Madu sari kurma. Lain di bari leuh madu sari kurma mah kitu nya. Tong makan karek ge obat, ubar. Eta mah nu sawareh mah aya budak umur 10 di bari ager anu eta. Sok teh dialihsan.